Orang TikTokan ah. Nanya, dia lah. Mantap. Cakep ini. Tarik ses semongko. Bintang kecil di langit yang biru, hoi, amat banyak menghias angkasa. Ah, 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 ku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Eh, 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 ah, bintang kecil, woi, di langit yang biru, cap, cap, amat banyak. Wak, wak, tempo kalakuan si Jali. Mana, Wak? Tuh, tempo tuh. Mana? Tuh yang pakai mata tuh, yang pakai tuh nempona. Kan ge make mata, Wak. Tuh nanaon nanya manehna itu. Oh, mun teu selama eta teh, Wak, joget TikTok. Eh, si Adik semua sama teh joget TikTok. Emang geus ganti kitu ngaranna? Ganti lagi eta atuh belegu. Oh, poho aing teh, Wak. Ah, sok lupa sama. Urang samperkeun yuk. Iya. Jali, kenaon maneh? Menghias angkasa. Ah. Lagi TikTokan, Bray, biar viral. Nah, ari maneh? Wah gawe kituan teh era aku batur. Ah, Wak, urang mah malai bahasa era demi viral mah, Wak. Ah. Ah, kumaha maneh Jali, liar aing mah. Sudah ya, aku mau ketemuan dulu sama teman TikTok saya. Udah, bye. Ripuhnya ayeuna si Jali mah jadi telegram. Telegram meureun. Eh, tah eta maksud urang teh ngan hanya kale modalna kacamata jeung filter. Heueuh nya. Ripuh bukan mah ripuh. Eh, Robert, Supri, keur naraon maneh? Ah, keur kieu we, ah. Kieu kumaha? Tapi ning setelah saya lihat-lihat kalian berdua lagi pada pusing ya. Semohona ieu teh nuju pusing mikiran si Jali. Ah, make pusing. Iya, ah, manehna ayeuna jadi berubah semenjak aya dunia maya. Jadi sok igel-igelan lamun bahasa gaulna mah selegram. Atuh naha make jeung kudu dipikiran kalier-lieur. Bae we da ukurna. Sudah ah, gara-gara aya HP tingali manehna jadi kitu. Tingali indung bapana mah ngala suluh, ngurus doma, ngarit ari manehna karek kituan. Heeh, keun bae lieur. Keun bae da geus gede ieu meureunnan manehna ge boga pemikiran keke sadar sorangan. Heeh, atuh da ah. Angger kuota mah teu bisa ditukeran ku uut. Heeh ah, lieur. Kamera roll, action. Apa bisi siang? Action, action kan? Heeh. Action. Atuh keun bae we. Eh, atuh keun bae nah. Bro, lagi viral eh. Action. Eh, Action. bro. Action. Action. Eh, bro, lagi TikTokan aku mah di sini. Emang geus ganti kitu ngaranna? Apa apa tipe aja? Kamera roll. Kamera roll and action. Emang geus ganti. Action. Iya, eta mah. Yang anjing mana kunaon? Roll and action. Kamera roll, action. Atuh keun kamera roll, action. Oke, ah. Ah, kamera roll, action. Atuh keun bae we da ukurna aing maneh make jeung kudu lieur keke bangun anjing. Pas pas pas. Kamera roll, action. Nah, make jeung kudu lieur atuh keun bae we da ukurna keke meureun geus sadar mah bakalan eling sorangan.